kaum dangu wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberamana Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna Si Gombrang ieu para wargi karangan Dede Rukmana KS sayeuna teh nincak bagian anu kadua. Para wargi kaum dangu mangga urang teraskeun hanca dongeng nanya eta ngadongengkeun perkawis nyaeta Ki Jaladri ya para wargi. Atuh nu aya patulapat talina sareng kagaranganana kitu. Eta garangna Ki Jaladri sugan luar biasa. Garangna teh kahabatur saha kadua gaplok hayangna kahayangna teh para wargi diugung-ugung gitu. Diugung-ugung ku batur malah batur ge kahayangna medeku ka manehna teh atuh kalakuan Ki Jaladri nu ka kitu nya. Aya jelema jiga Ki Jaladri gitu. Moa aya ino pramitra moa aya jalma jiga Ki Jaladri model kieu dan nu kieu mah aya mung saukur dina dongeng. Jadi lamun seug aya jelma model Ki Jaladri model kieu para wargi asa dina dongeng cek kitu asa dina dongeng mangga urang teraskeun deulila kadenge Ki Jaladri muka carita teteupna seukeut ka sakabeh anak buahna sakabeh anak buah dewek deuleu ada dika mangka kudu ngarti naon pangna diundang lain dina mangsa pangna dionang lain dina waktuna dewek kapaksa ngondang si lain sakabe ari sabab kapaksa dewek rek menta tanaga bantuan ti lain kabus anak buat dewek si Ranu nuki waris si Ranu geus lain budak deui tapi geus dilapis ku ilmu panemu jampe pamake ku kakuatan nu kacidar rongkahna ngan saajana si lain nyaho pangna dipanggil ieu penting pangna dionang ieu penting pangna maneh sangkan datang ieu penting pangna maneh sangkan ngadengekeun sing sakur papatah aing penting ieu eueuh deui ceuk Ki Jaladri ngabagi paneuteub ka sakabeh nu aya di eta tempat si Odong tuluy kedal ucap upami teu lepat mah salira meryogikeun tenaga bantuan dumasar aya saurang anu jalma mutos wantun cutunga ka salira nu teu payus di payunan ku salira kitu sun maksudna panginten ceuk Ki Odong waduh bener euy tetela andika payus disebut wakil dewek deuleu Odong cerdas maneh pipikiran teh encer utek maneh alus euy taina kieu dewek rek merih pati torta gawe ka aradika sakabeh penting ieu kene ontrog imasi arnasan tuluy datangan imasi jabur kabeh podaran ka asup Si Gombrang kabeh tong aya nu disesakeun caremkeun kabeh pokona mah babad kabeh lirebar ngababad euy nya kumaha selain sanggup ngalaksanakeun pancen ti dewek jeung hampura euy caritaan dewek kasar ka ilain teh maksudna mah nyaeta tugas nu kudu dilaksanakeun ku ilaing sakabeh lamun ilaing kabeh bener-bener masih kene ngaku dewek minangka kokolot ilaing ceuk Ki Jaladri bari netep ka Ki Odong waduh percanten atuh percantenkeun we ka si Odong atuh bahlah moal nguyang tenaga pokona mah si Odong mah peuting ieu kene sok sanajan janari tengah peuting diperih pati poncorot getih ye si Odong mah moal rek kesungkan pasti kana ngalaksanakeun tugas si Odong teh moal duana atuh pokona mah yah soal ngababad jalma kitu mah beres si Odong serenkeun ka si Odong pokona ku si Odong bakal dicacar pulang ku si Odong atuh bah nyaduh pokona mah beres bah keun ku si Odong we lah janji ayeuna keneh baris ngalayang jiwana kabeh syukur tak kitu euy aya anak buah dewek atuh kudu gede kawani deuleu anak buah dewek mah keur arinit euy wayahna kudu benang ka ala kabeh tong aya nu disesakeun tong aya dihirupan lantaran bahaya bisa jadi cucuk rungkang pikeun urang ceuk Ki Jaladri atuh geus kitu mah pihak anak buah Ki Jaladri nu dipingpin ku Ki Odong kebat ngajugjug ka jero lembur nu pangheulana ngadatangan imah Ki Arnasan sedengkeun Ki Jaladri sanggeus ditaringalkeun ku anak buahna kebat Ki Jaladri nuju ka pangkengna Nyimas Rongla
Sadatang naret Ki Jaladri ka Nyimas Romlah nu keur diuk bari ngalamun. Baku sia geus ngalamun teh. Mikira naon atuh euy? Mikira geus modar, moal balik deui si Dempak mah geus dicacing deuleu. Ayeuna mah kieu Romlah, ti poe isuk urang kudu pindah tempat euy. Sabab kiwari mimiti barijil jalma-jalma nu ngakalakeun ka pihak urang. Urang moal tentang, moal tentrem, moal genah tumanina cicing di tempat. Nu matak urang siap-siap nyeun ngababakan di tempat anyar, urang nyeun paguron anyar ngadegeun paguron silat anu kuat. Nyaeta pikeun urang sangkan bisa hirup dina kaen senang. Moal anu ngaganggu, moal anu ngaharu biru. Tah kitu euy. Harita Ki Jaladri kedal carita. Nyimas Romlah kalayan sora nu ngemuka sedih pok nemalan. Kang Jaladri pindah teh pindah ka mana Kang? Pan ieu teh tempat urang. Memang, ieu tempat urang ceuk urang nya. Iya tempat urang teh, ceuk urang, tapi urang geus moal bisa diterus nyicingan ieu tempat. Ieu imah ari sabab urang lemur lambat laun pasti bakal ngakalakeun ka urang. Ari sabab ieu sabenerna lain urang tapi nu si Dempak. Ngadajan kitu tetep satungtung si Jaladri masih kene kumelenang di alam dunia, masih kene hirup, moal wani deuleu ka si Jaladri. Tah kitu nu matak ieu. Ngapuduh saha nu wani ngaganggu gugat. Pokona mah peheung taruhanana. Kahiji susuratan geus aya di cekelan akang. Atu kadua si Dempak saturunanana geus modar, geus carem. Geus moal nu ngaharu biru, moal nu ngahalangan deui. Ngan nyaeta ri dising hareupan ku urang lemur mah nu kiwari geus dipiracunan ku si Jamhur, dipirucaan dah. Kana pasti si Jabur bakal ngabongkar sakabeh rusia urang. Dah kitu nu matak oge. Nu matak ieu teh urang penting pisan. Bahaya lamun si Jabur ngabongkar rusia urang. Ngan susuganan si Odong bisa mampu numpurkeun si Jabur. Para wargi sadaya, atuh teu boga ka era Ki Jaladri. Sedang manehna ge pan teu untupan ngalawan Ki Jabur. Duanana pada ripuh, boh Ki Jabur atuh boh Ki Jaladri. Duanana ge pada ripuh waktu tarung patutunggalan dina enggoning. Manehna ngabela dirina masing-masing. Kari-kari ayeuna bet ngasongkeun anak buahna. Dasar jawara kecing wadah Ki Jaladri teh. Sebutna ge jawara kecing atuh. Harita para wargi sadaya, atuh Nyimas Romlah nyarita deui. Mung dina kanyataan si Odong teu mampu, urang teh pindah ka mana? Urang pindah ka Leuweung, Leuweung Gonggorong. Ya, pokona Leuweung Gorongong. Euy, tuh nu langka ka sabaku jalma. Tah eta di Gorongong mah pokona mah wah moal bisa datang ka dinya. Tadi dinya kakara urang nyieun tempat anyar, pokona ngababakan nyieun paguron anu kuat. Pindah ka Leuweung Gonggorong teh aduh Kang, patan kudu milu ka Leuweung mah kajen papegatan we, ceuk Nyimas Romlah. Naon minta pegat? Moal Romlah. Moal dewek moal nyerahkeun kitu bae. Kajaba mun umur maneh geus kolot tur rarempo kakara di dinya dewek bakal ngaragrakeun surat talak. Najan teu dipenta pasti bakal diserahkeun, ai geus pewot mah geus eueuh araheunana. Ari ayeuna moal lebar bahenol kene. Masih kene baheno, masih kene peungkeur nyai teh. Nu matak akang masih kene perlu. Cek Ki Jaladri pika sabeleun pisan. Jadi pentingna kadang jadi pamajikan dengan saukur bela kana dagingna wungkul. Da eta tadi disebutkeun lamun geus pewot geus nini geus pewot mah cenah diserahkeun. Ari ayeuna masih keneh peungkeur mau masih keneh perlu. Najan hatena cua jeung sebel tapi pikeun Nyimas Romlah geus teu bisa daya. Teu daya teu upaya. Sawaktu Ki Jaladri ngagoler dirina ka tempat pangsarean. Hawa peuting beuki manjing angin peuting karasanya cep tiis murubus asup ngaliwatan bilik imah. Kaayaan alam caang ku sumorotna bulan dipapaesan ku badanangna bentang sulintang. Caturkeun di imahna Ki Arnasan. Peuting eta Ki Arnasa nurada anggang ti imah sejen. Kaayaan ngan ukur di caangan ku damar cempor nuka kalicesan. Ngajadikeun hawa keung manjing kana dirina. Beuh. Ae manehna nya peuting rarasaan jabat asar wiroi kieu euy lara karareueung deui. Cara-cara tisasari bet karareueung jeung nyaha geus ka mana deui nyari si gomrang aduh aing mah. Eta budak teu beunang dicarek sok aber-aberan we peuting. Kadangkala tara balik peuting na di mana heesna budak teh nya. Aduh aing mah aya gede ku gedena beuki mantang we budak teh teh.
ceki Arnasan bari malikeun awakna nongongan ka Maiso. Moal salah monok deui di masih uhil meureun. Da tadi geus beweja cenah ka masih uhil ngomongna teh. Pasti di dinya ngobrol jeung babaturanana meureun. Kagok rek balik teh kitu sigana mah. Jawab Maiso bari nepak reungit. Anu disada reungit teh penting hari yang delila jep kaayaan teh jarempe. Mangsa peuting tuluy beuki nerekea teu karasa waktu geus nuduhkeun jam 1. Satu kangen imah Ki Arnasan aya 4 urang jirim ting juringkang. Sakabeh beungeut masing-masing ditutup ku lalamakan make tergos meureun para wargi. Asana geus cukup waktu Kang Odong. Pikeun urang ngalaksanakeun pancen ti Ki Jaladri, cek si Rojak ka Ki Odong. Leuwih ti cukup euy sok atuh kaluarkeun peso balati. Sok kaluarkeun euy. Peso balati nu ileng sok kaluarkeun euy. Cek Odong marentah ka Rojak teu kudu dititah 2 kalian. Sarepet Rojak nyabut peso balati nu nyelap dina lebah cangkengna. Gurila peso balati dipesat sinar herang katojok ku cahaya bulan. Kancang cokel janelana euy, lebah engsel da ngaragancang. Langsung we krak kitu. Siap Kang. Cek Rojak bari sret nusukeun peso kana lebah engsel janela. Malum peso balati manehna mak haranel jeung atuh para wargi khusus dipikeun dipake nyokel engsel teh babarieun pisan. Sanggeus meneran terus atuh harita teh. Krekek cenah kadenge engsel disada. Barang geus diangkat teh teu lila krekek. Brai akhirna jandela gua Ki Arnasan muka kalacak jeleng-jeleng si Rojak naik bareng jeung Ki Odong. Sakabehna geus aya di jero imah. Ki Odong jeung sapada baturna terus ngebagi tempat. Ki Odong mariksa tempat pangkeng tiap hordeng harita disengled-sengledkeun. Para wargi kaum dangu. Ki Odong jeung sapada baturna terus ngabagi tempat. Ki Odong tuluy mariksa tiap pangkeng tiap hordeng disengled-sengledkeun. Alah. Eueuh euy pangkeng ieu mah euy. Heng nyaho di jide tuh euy, tuh tuh. Cek Odong bari bret hordeng ditarik brai mukak breh teh. Ki Arnasan jeung Maiso keur salare tibra. Ki Odong tuluy abus ka jero pangkeng kampret Ki Arnasan di jamret. Udang sia montong molor wae sia aki-aki tetelo sia. Kaluarkeun sakabeh kaboga sia. Gajang. Boga naon sia teh deuleu. Sok kaluarkeun. Mun boga mas-masan kaluarkeun. Cek Ki Odong sedeng Ki Arnasan puguh ngarasa reuwas jeung kaget. Satengah lulungu atuh po Ki Arnasan kedal tumanya. Kelanan saha ranjeun teh kisilah teu puguh teh wani-wani asup ka imah batur deuleu saha anjeun teh montong loba tatanya sia ayo gancang geura kaluarkeun sakabeh raja kaya sia mun teu hayang modar mah deuleu ku aing teh podaran sia sok kaluarkeun sia boga naon sia kaluarkeun keterukeun hareupeun dewek deuleu kedak ulah mah teu boga raja kaya air ieu mah padudan, tayo padudan boga cah. Tadi tuna tak gening dinamai jaleutik cah. Setan siang hareuyan kaing deuleu. Harita kek Odong bari hiuk cebet puguh teulik Ki Arnasan dikepret atuh Ki Arnasan ngoceak bari ngabangkieu. Aduh, ampun Ujang. Cek Ki Arnasan katempo nu mata kuatir. Pangawakan geus aki-aki jalma kokorot ke jalma kolot ka karahudang sare. Tuluy dikepret puguh ceulina geus teu kasawang kumaha harita teh para mitra sadaya ngabangkieuna. Bongan sia ngaheureyan ka aing bedul teh. Coba sia mentong loba heureuy salamet sia teh. Dasar aki-aki cekekeun tetelo sia. Kala ngaheureyan wani-wani ngaheureyan ka aing. Sok kaluarkeun sia sing cakur kaboga sia. Aduh aki mah lain heureuy Ujang bener aki mah teu boga naon-naon atuh. Naon atuh nu kudu dikaluarkeun ku aki? Ki Arnasan tetep miningan kabogana. Bener hayang modar sia? Rasakeun aki-aki tujuh mulut. Cek Odong bari seak cedak najong awak Ki Arnasan bangkieun kedebut. Aduh Ujang ampun Ujang. Ki Arnasan awakna gedebut. Ngadenge anu harita blag-blig-blug harita Maiso lilir tina sarena. Barang red kebeg ter hate Maiso ngageter. Bibi rek nyebutkeun bangsa teu bisa asa dirapet antukna calawak teu bisa nyuara. Awas ya. Mun wani-wani ngajerit modar sia ku aing. Umayua sia nini peot teu. Sarua we jeung dompet lepet sia. Rojak. Kukun kabeh raja kaya si Arnasan euy. Kukun bukaan tah.
sing sakuran we tempat nu disimpen dah yana pun eta tah pergi molorna buka tah bisi aya dina kober sok buka siap cek Rojak terus harita para wargi sadaya ngagarada harta raja kayana Ki Arnasan sanggeus cukup hasil harita odong terus kenal carita ulah kapalampodan kabeh euy sabab keur waduk sia dirupan ge sugada gunana euy manfaatna aki-aki nini kieu mah ruangeun deuleu geus teu bermanfaat deui geus teu produktif deui di ilmu ge euy aya di ayam dunya ge lah ngaripukeun batur mending polaran sakalian aki-aki jeung nini nu karalieu mah oh nya payahan we tukang lah dinya cek si Rojak atuh geus kitu mah Rojak singkir rek merenan dua jiwa nyata Arnasan jeung Maiso nyaeta tacan ge Rojak ngalaksanakeun paniatanana sajorelat aya jirim nu luncat ka jero imah Ki Arnasan ngaliwatan jandela goa montong rek nyiksa ki uing euy jeung uing siawan imah cia eta jalma tayalian si Gomrang langsung ngagempurkeun jurusna ka si Rojak. Si Rojak rancingeus tapi lieu leuyeur teuing antukna cukang irung si Rojak dipake nyayang peureub si Gomrang. Hiu cekuk lengak si Rojak ngalengak terus ngagoa. Aduh si Rojak ngajengkang bari ngagoa. Hiji sia kari tuluan deui coba maju kabeh. Cat si Gomrang terus metakeun ilmu silat dina tata gerak ngagunakeun gerak babad pacing. Sedangkan odong nu maher dina gerakan ilmu silat kapaksa kudu narima kana kakesitanana jurus si Gomrang. Kilat alahbatan tatit atau gerakan-gerakan si Gomrang dina nyerang musuh-musuhna. Awak odong katayong ku dampa suku si Gomrang. Cep, siat, cekuk, kalita corelat, cekuk, cekuk. Kolebat dampa leungeun mata cepet kena kabaturna si Gomrang, si odong nu saurang deui. Puguh tilu jalma ting kedebut sapada harita. Luar biasa memang si Gomrang dina gerakanana. Odong nu panggeulana rek udang kapaksa ngajengkang deui. Ari sabat beungeut kaburu disepak ku suku si Gomrang saharita keneh. Ulah ka udang sia, sare kadinya. Kurang ajar kumayu sia wani-wani. Nyiksa ki uing jeung dini uing. Ku aing didama-dama sia kolot aing teh. Nah iku sia disiksa. Paduel teh sia. Wani-wani sia. Si Gomrang bari nyepakeun dampa suku. Syak cedak. Aduh. Odong ngalengak deui bari gadok karasa meni asa nyengsel. Disepak teh atuh. Para wargi kaum dang. Sanggeus kitu mah tuluy si Gomrang muruka pangkeng nama Iso. Barang retetela awak Maiso geus diborogod ku sampingna. Ari pihak odong sanggeus teu untupan ngalawan ka si Gomrang tuluy ngisaratan ka Rojak malar gancang mabur. Atuh geus kitu mah sakabehna jelung-jeleng bari teu poho hasil garongan dibawa. Sakedeung pihak odong geus lusles diteureuy ku beleg-begna poekna peuting. Uluh, Ki, hampura uing Ki. Mun telat umur aki tang tumo ka 10 Ki. Cek si Gomrang nyangke awak Ki Arnasan. Sujang, aduh, ya puhu ceuli. Aduh, meunya di dikipratku si wawalak garong dia kurang ajar. Aduh, nya aki ge teu bisa daya dasar geus kolot aki teh ujang. Ki Arnasan muringis. Payahna we Ki, da uing lain teu bela tuh Ki nya eta Ki. Kieu kajadianna teh nya beurang nya peutingnya. Beurang nimpa ka Ki Jabur nu tarung jeung Ki Jaladri, ayeuna kajadian nimpa ka aki. Aya kaci da poe isuk mah kapaksa sakabeh urang lemur ieu teh rek ngajorag imah Ki Jaladri nu dipimpin ku Ki Jabur Ki. Rek diusir lah bohongan atuh da ngeraja dewek atuh teh manehna teh. Cek si Gomrang ngadenge eta kekecapan. Leng Ki Arnasan ngahuleng teu lilapo kada carita. Nya kira-kiranya urang kieu nguntupan ka pihak Ki Jaladri. Nah, ulah melang ulah hariwang Ki percaya we sanajan urang jalma manehna naon teh jalma kahoto ge nya. Dilawan ku salemur mah piraku atuh diperek ku sararea. Tumetu atuh. Pokona mah ieu mah ya dan manehna mah jelema salah jalan salah atuh. Pokona isukan mah Bandungan we serangan pihakna Ki Jabur sabaraha kanca rek nyerang ka ieu si Jaladri. Kitu mata Ki cek si Gomrang. Atuh geus kitu mah pihak Ki Arnasan jadi tenang. Nganya kitu najan tenang tetep hate Ki Arnasan ngarasa kalengitan sakabeh hasil tatanena. Dina seusehanana Ki Arnasan jeung Maiso neruskeun deui hanca sare.
tungtung nama sedengkeun si Gomrang sanggeus beres menerkeun engsel janela goa tuluy si Gomrang ngagoledag ngedeng pikirna terus ngacacang nyawang lampah nu baris di sorang dina poe isu teu karasa akhirna reup si Gomrang sare ti Branakel beuki harita teges digan peuting geus diganti ku datangna mangsa beurang manuk recet di sarada mapageun sang Batara Surya nu sakedeung deui baris sumorot ka alam dunya. Di tempat Ki Jabur poe eta turkayan masih kena isu geus loba jelema saringkil lir nu rek ngajorag perang bae teu lilajoa saurang jajak kasidik teu birik deui manehna tayalian si Gomrang. Loh geuning geus pada karumpul ieu teh teh tela euy sarumang teh gede uing jadi bunga yeuh heuy deuh maneh uih boga kawani maneh euy cek si Gomrang kasih uih tong kitu brang kawani kuring leuwih gede badan maneh euy maneh musuh opat uing mah genep kabege taya teu bisa daya atuh teu bisa ngalawan mun kitu mah ilmu maneh halus euy nah dikumahakeun musuh nu genep teh teu bisa ngalawan ku maneh teh da musuh kuring mah parae kabege Gomrang jadi kuring yang hadapan bangke jalma wungkul gitu bangke jalma wungkul si Uhil nyerenge harita teh dasar tukang heureuy si badosya sugan uing teh maneh teh bener geus ngaragerakeun musuh genep urang nepi ka binasa si horeng teh ngalawanan bangke nya atuh ngalawan bangke mah sia sing sa lemur ge tenang we si Gomrang muncelik ka si Uhil. Hari harita Mang Odeng ngabgebes ka si Uhil nantong hadeureuy wae sia atuh anggur si bantu mikiran kudu kumaha carana pikeun ngajorag tempat Ki Jaladri lantaran ieu teh lain pagawean enteng-enteng lain pagawean memesa sarap jadi urang kudu rempuk jukung sauyunan urang pokona masih bantu payeuk-yeuk leungeun paantai-antai tangan dina nggoning urang nanyeurkeun bebeneran ngaberantas nyaeta kadoliman urang teh ngalaksanakeun amar ma'ruf nahi mungkar nu matak urang ulah loba heureuy dina soal ieu mah soal ieu kudu dihareupan ku urang kalayan daria teu meunang loba heureuy sempal kapiguyon tak kitu nu matak euy jadi urang teh tetep dina nggoning ngajorag Ki Jaladri teh urang kudu sabeungkeutan geuning sapu nyere ge nya dibeungkeut akibat tina nyere hiji-hiji nyere kawung dihijikeun atuh dibeungkeut ngajadikeun hiji jadi kakuatan bisa nyapukeun pan bangsa kalakai-kalakai coba lamun hiji-hiji moal bisa ngageserkeun kalakai nu matak urang kudu sabeungkeutan sareudeuh saigel saketek sapihanean kitu wah perkara gampang mang keun teh kudu milu susah pokona mah lah nu penting mah bantu pikeun robosna we tapi kita uing da moal kumaha wani kitu wae tanpa dasar mah tanpa aya dasar kasatujuan ti Ki Jabur kumaha keur saterusna tuh Ki si Gomrang ngareret ka Ki Jabur terus kedal carita paneutupna seukeut ngareret ka sakabeh jalma nu geus hadir di eta tempat saderek sadaya saacana urang mitembean ngalaksanakeun niat nyaeta pikeun ngabasmi angkara murka jeung kaangkuhan Ki Jaladri leuwih ti heula urang kudu asaknya mikir geuning kolot urang nyebutkeun kade barudak kudu asak-asak nyangejo bising tutung tambagana mun dipesek pihartieunana kudu asak-asaknya nempo bisi kaduhung jagana jadi kudu urang nyaho kaayaan Ki Jaladri naon sababna urang leuwih ti heula kudu asaknya mikir Ki Jaladri teh lain ukur Ki Jaladri wungkul tapi loba usung esangna ta ieu nu jadi masalah loba usung esangna tahal eta dina urang ngajorag ka tempat Ki Jaladri urang lain ukur ngandelkeun kawani tapi kudu dibarengan jeung siap siaga diri potatan-tatan aya paribasa disebutkeun carincing page kancing saringset page iket urang kudu sabeungkeutan lantaran lamun saurang ngalawan Ki Jaladri berat lamun dibandingkeun saurang ibarat piit ngeundeuk-ngeundeuk pasir jog-jog neureuy buah loa cecenet maneh kiara moal bisa tapi lamun urang ngahiji sabeungkeutan geuning lauk teri ge sakitu lobana bisa ngagulingkeun kapal laut nu matak urang sok sanajan leutik lamun urang sauyunan insyaallah urang baris kuat tah kitu nu matak oge urang lain ukur ngandelkeun kawani wungkul
urang kudu ngabogaan ilmu saeutik gedena ngabogaan ilmu silat. Kumaha kaharti maksud kaula? Cek Ki Jabur ngabagi panetep. Sanggeus harita pada dijawab kuno araya didinya. Tewila Poki Jabur nyarita-rita, syukur lamun kaharti mah ciciren aranjeun teh hiji jelema nu cinta lemah cai cinta bangsa, rek nanyerkeun bebeneran bari ngabrantas kadoliman. Nu ceuk istilah dina agama urang teh cenah ngalaksanakeun amar ma'ruf nahi mungkar. Alus tah ayeuna kieu barisan pikeun ngajorag tempat Ki Jaladri dipencar. Kula sabagi nu mimpin sedengkeun barisan dipasrahkeun ka Si Gomrang jeung ka Si Ohil. Generasi muda anu kudu dikahareupkeun. Lantaran sok sanajan ieu generasi muda, pamuda-pamuda geus leuwih loba ilmu silatna. Jadi kaula nunjuk ieu tenaga-tenaga muda pikeun kahareup teh lain maksud ngarendahkeun harkat darajat nu geus karolot lain. Ngan ieu mah generasi muda kudu kahareup sangkan generasi muda loba pangalaman. Lantaran pikeun kahareupna urang teh pasti dipimpin ku generasi muda nu ayeuna ngarora keneh. Tah sedeng nu sejena wayahna kudu beunang diparentah ku Si Gomrang. Dah kitu ayeuna mah kumaha? Satuju jeung kaharti maksud kaula? Sakabeh meh bareng nyebutkeun satuju jeung rek taat ka Si Gomrang. Syukur ari kitu mah. Ayeuna mah pek geura bagi barisan omat ulah lalawara, sabab dihenteu-henteu oge urang bakal nyang hareupan ajal. Tinangtu itu bakal nyegah karep urang, sedengkeun urang maksa ngeureunkeun kadoliman Ki Jaladri anu ngaraja dewek. Tempas Ki Jamhur atuh geus kitu mah pihak Ki Jamhur mimiti singkil pikeun ngajorag ka tempatna Ki Jaladri. Meh sakabeh warga lemur dukuh harita paramid biluk ngabantu ka Ki Jabur pikeun ngusir jeung nyegah kaangkara murkaan polahna Ki Jaladri. Bareng jeung nerelekna sinar panon poe. Harita teh para mitra sadaya beuki dieu beuki panas harita aleutan Ki Jabur meh tepi ka tempat Ki Jaladri. Tunda lampah aleutan Ki Jabur kiwari urang guar di imah Ki Jaladri. Amarah Ki Jaladri muwuh beuki muncak sanggeus nyahoyen Ki Odong gagal ngalaksanakeun paniatanana nyaeta mateni Ki Arnasan musuh manehanana. Teu lila kadenge sora Ki Jaladri matak reuwas nu jeung kasima nu ngadengekeunana. Sorot mata atuh para mitra moncorong paneutupna seukeut ka sakabeh nu araya di eta tempat. Odong, ari sia teu beunang dijadikeun jago ha? Sumayu sia teu nepi ka cicir ku Si Gomrang budak kamari sore bau kene caringau. Nyana-nyana kitu mah sia mun ajak si Radu atuh. Eueuh deui nu bisa mapakan Si Gomrang iwati si Radu. Dasar ukur bagugna wungkul sia kumis ting cerdik jiga hileud carong. Ari kawani ukur ku kubuk sia moyodok. Teka belum ceceng sia perang hakan penggede-gede ai kawani peot alabatan tina naon deuleu. Cek Ki Jaladri murang maring ka anak buahna, sedengkeun sakabeh anak buahna taya nu nemba da guru masa yen pihakna aya dina apes sawaktu bantrok kakuatan jeung Si Gomrang manehna teu bisa ngalawanan Si Gomrang. Keur waktu Ki Jaladri hohoak bari jeung jalang jeleng kadinya anu datang saurang muridna Ki Jaladri anu katelah obes. Sanggeus datang ka hareupeun Ki Jaladri brek si obes diuk terus kedal carita. Abah, kuring rek ngalaporkeun ngeunaan tetempoan kuring abah. Ka tempat urang geus anu datang loba teu ka itu abah. Ngaleut ngungkeuy ngaban haleut ngamat-ngamat macan nyatang pinang. Malah jigana meh salemur ieu daratang ka tempat kabeh abah. Teuing rek nanaon abah nganu leuwih kaget pikeun kuring. Daratang pihak lemur ieu teh kabeh teu lemur. Saringkil sapakarangna abah. Eta mah aya nu mawa pacul, aya nu mawa parang, aya nu mawa lingis, aya nu mawa rupa-rupa we, paling mawa tumak, nu mawa sumpit, mawa eta deui panah. Pokona mah kumplit abah. Aduh, sawak kuring mah mau bedo ge loba di lalagar. Cema si obes nutup caritaanana.
ngadenge pejak itu para wargi sadaya. Atuh lain deui Ki Jaladri kagetna. Ruas alah bata naon malir ibarat ngadenge gelap tengah poe ereng-erengan. Kaget leuwih ti kaget hatena geus boga pirasat yen dirina kiwari kudu bener-bener ngabela pamadeganana. Teu karasa hate Ki Jaladri nyarita kieu. Pasti ieu sakabeh alpukahna si Jabur. Aing kudu bisa ngabela pamadegan aing sorangan. Pur bisa maehan karepna si Jabur. Jadol sia Jabur. Tetela sia nyieun pucuk ti girang jeung aing. Nyieun kaributan jeung aing. Jiga-jigana rek ngarebut benteng kakawasaan. Kurang ajar sia. Wani-wani ngunghak cuman tak ka aing. Baheula aing tarung jeung sia nu eleh nu menang. Tapi ayeuna si Jaladri geus tambah ilmu panu campe pamake deui. Lain si Jaladri baheula, tapi si Jaladri ayeuna beda deui. Kitu cek hate Ki Jaladri teu lila pok kada carita. Ditujukeun ka si Ranu nu jadi anakna jeung ka si Odong. Ranu, maneh pasti apa atur nyaho? Naon maksud jeung tujuan pihak si Jabur ngajorang ke tempat urang? Daya lian rek ngarebut ka kawasan Abah. Sedengkeun ti baheula Abah can pernah aya nu nyisi kudi, can pernah anu ngaharu biru. Pokona mah can aya nu wani noel-noel acan ka Abah. Tah ku sabab eta Abah mercayakeun ka hidup. Cegah karep si Jabur, oge dewek merentahkeun ka sakabeh buburak eta karep si Jabur. Hayo laksanakeun. Geus teu baha deui sakabehna tuluy saring sia. Harita teh para mitra nyinglidkeun leungeun baju pikeun mapag pihak Ki Jamhur. Nu pangheulana si Ranu lempang ngareneng jeung Ki Odong. Sedengkeun satu kangeunanang ngaleut anak buah Ki Jaladri. Memang loba oge anak buah Ki Jaladri teh. Lantaran memang Ki Jaladri dina ngoning manehna nyieun anak buah, ai ka anak buah maka cida manehna teh nyaah jeung bela. Atuh dina gonongning anak buah menang tas ngagarong tetep kabagian. Menang persentase sakumaha mufakatna. Ajeuna ngabagi persentase mufakat hasil ngagarong ngarampung. Teu puguh teh waduh. Aduh dasar Ki Jaladri atuh. Mangga urang teraskeun. Harita para wargi sadaya. Tempat sejen tempat pihak Ki Jabur nu geus tepi teh terus ngabagi diri mencar sakumaha pancen munggaran. Teu lila gorowok salah saurang pihak Ki Jabur anu ngagorowok nangtang Ki Jaladri. Jaladri, Anika geura turun sia setan. Geus waktuna sia kaangkaramurkan Anika kudu rubuh sia bedul. Urang lemur duku geus lilir kabeh ge tina sarena deuleu. Urang lemur duku geus saladar yen Anika jalma jahat. Jadug rampog sia karaman anu jahat nu kudu diberantas ku sakabehna. Nya, Anika jadugna karaman rampog garot. Nyawa jalma nu teu tuah dosa dihahamur ku Anika ku sabab kitu gerak keluar si Anika. Mun bener-bener Anika lalaki langit lalanang jagat direlawanan yo. Anu ngaran si Restam yo. Pikeun sakedapan taya nu ngajawab. Ngan sawaktu Mang Rastam rek nuluykeun caritaanana. Teu katitenan tibeh kulon aya nu luncat bari terus ngagempurkeun jurus ngarah ka Mang Rustam. Ye jaga teh sungguh teh setan sia. Aya paribasa bibir teu dibengkul eta teu tulangan. Ngomong padu harus we sia bedul. Pihak sia geus moal bisa balik deui, tapi kudu malodar sia. Jadi wadah di tempat teu. Cik Odong langsung muka panarajang, tapi samemeh Mang Rastam ngawangun sayaga diri. Celang harita si Uhi luncat. Lik Mang ah, keun kieu bangusna bagian kuring. Tuman lah nu kieu mah. Ek dibeset ku aing lah tulah. Sakaliannya kulitna pake badung. Cek si Uhi rengkenek si Uhi ngawangun jurus. Ieu mah heureuy para mitra moanya ngadah bedung ku kulit jalma mah. Namina ge heureuy si Uhi ya bilih. Bilih para mitra, ieu mah dasar heureuy si Uhi teh atuh. Luar biasa. Wah, montong saurang-saurang maju kabeh ye si Odong mah atar ku jalma salembur deuleu. Sok si wani mah. Ye, montong sombong dong. Kuring nyao Odong teh hatena mah jiga kadongdong. Luar ngalemes jerona pabeulit sia. Loba pabeulit tapi anya kitu teh we ngarage kadongdong. Lah, eueuh hargaan deuleu. Setan sia. Awas ya diponaran ku aing. Cia. Geus teu bisa dicegah deui.
sebrut odong nyebrutkeun pereup maksud rek dipake ngadagor si Udin. Itu bisa Om. Aduh, jadi itu nama odong teh pada nyerang ka uhian ya. Uhil teh atuh lain ukur kieu tapi sayagi jeung elmuna atuh. Dasar uhil atuh elmuna mah masagi luhur. Ceuk si uhil jelenglep awak si uhil ngareundeuk terus ngarelep nyingkahanna pereupna odong. Wah, odong ingkah sesedan. Nya ingkah atuh da limbangke atuh. Mana sina bangke atau gedabung kelapa. Gedabung jauh maksud teh. Aduh, kekara ye ingkah tah lamun barang bang kelapa. Ngalayang ti luhur. Aduh, dasar cewek atuh. Wani-wani ngalawan uhil teh atuh mulai duana sedunia. Cek si uhil bade terus ngarojok iga odong anu parang kosong. Di sejen tempat kayan geus teu bisa deui ditegah. Itu ieu geus gurger pada mung kapiheulaan babar. Samalah di antarana pihak Ki Jaladri jeung Ki Jabur. Temong di pakalangan aya 2 jirim nyaeta si Ranu nu keur disangharepan ku si Gomrang. Malah teu lila pok si Ranu kada carita. Para wargi kaum dangu, di sejen tempat kaayaan geus teu bisa dicegah deui. Itu ieu geus gurger pada embung kapiheulaan babar. Samalah di antara pihak Ki Jaladri jeung Ki Jabur tembong di pakalangan aya 2 jirim lalaki nyaeta si Ranu nu disangharepan ku si Gomrang. Malah teu lila pok si Ranu kada carita. Gomrang, baheula waktu dewek aya di tempat pamoroan kungsi teu bisa mata sialantaran leungeun diparioskeun. Tapi ayeuna bakal sabalikna deuleu. Awak Anika bakal deku di hareupeun si Ranu. Samalah lain ukur deku tapi alamat bakal modar sia deuleu. Modar sia Gomrang. Ngan samemehna sok geura ucapkeun heula jampe modar. Ya. Ucap heula kategaan awak sia pikeun dianjeurkeun ka alam neraka. Tungkul kajuku tangga kasadapan sambat inung bapa. Bapa nu ngayuga inung anu nganu. Sok sia. Hihihi. Cuma ka ujub nu aduh. Hihihi. Bae hirup lain diatur ku jalma euy tapi kudu murbeng alam. Usik malikna jalma ditangtukeun ku Maha Kawasa. Ya urang mah teu daya teu upaya la haula wala quwata illa billahi alizil azim. Ya tong sok somong hirum teh lur. Ya pae hirup aya nu ngatur. Usik diri manusia diusikeun, obah diobahkeun. Saliring dumadi sarengkak sabari pola jalma mibana teh kadua papasangan. Nyaeta pae jeung hirup langit jeung bumi. Hade jeung goreng awewe jeung lalaki hujan jeung halodo. Tak kitu nu macak tong sok somong atuh. Jadi jelema teh lur, aduh. Merukan teh kumaha euy. Ulah sok kitu jadi jelema. Ulah rasa maneh aing ye. Lah, aya paribasa. Lah, ilaing teh ngan saukur ieu agul ku payung butut asa aing uyak kidul. Lah, mun tong sok ngadakwah di dieu sia tuh di astana deuleur. Da dengekeun mah kudu riwa. Tada anggur maya jurus tewek dulu. Siat! Si Ranu langsung muka panarajang numungaran dina jurus nembrag jagat. Awak ngalayang sahibas dada dampal suku siap pikeun najong kana awak musuh. Hebat maneh nu. Aduh. Keanehan jurus naon ieu euy? Siga jurus kadal kagebah geuning ieu mah tuh. Cek si Gomrang mancing amarah si Ranu. Si Ranu teu nembal tapi awak terus nyebrut. Mudag ka mana lumpatna si Gomrang. Gehel euy. Jurus si Ranu hebat euy diajar ti mana man euy. Aduh. Hawa gempuran matak linu kieu euy. Cek si Gomrang nu pamustungan si Gomrang metakeun jurus paku bumi warahan Ki Jabur. Awak si Gomrang nangtung pancen pisan harita keneh para wargi sadaya. Kajadian saterusna memang kacida pisan hebatna. Awak si Gomrang ditemragu awak si Ranu dina jurus nembrag jagat. Sedangkan awak si Gomrang teu pisan gerak saeutik oge. Opat runtuyan tenggelan si Ranu dina gerakan hujan silantang ting celebet ngahujanan awak si Gomrang. Tapi nya kitu sakumaha hebat tenggelan si Ranu. Estuning teu bisa ngarubuhkeun jurus paku bumi. Atuda jurus paku bumi ieu teh para mitra. Ceuk paribasana museur ngahijikeun jiwa kana bumi. Beuki rongkah tenggelan si Ranu beuki kuat daya tahan si Gomrang. Samalah di luar dugaan si Ranu harita leungeun si Gomrang mata terus dipake nyodok iga si Ranu dina jurus sodok paku. Mokaha dua pereup si Gomrang ibarat paku seukeut ngajebrod kana iga jeung kadada si Ranu. Lain ngajebrod barawita curug katunya nyelecep harita keneh. Mun pereup ngajebrod. Aduh.
harita keneh para mitra si Banu galakan nyebut aduh. Harita si Gomrang nyerang deui para wargi ku pereup anu buleud teu loba carita jabrod. Dua pereup si Gomrang dina jurus sodok hasil norobos benteng kakuatan jurus si Randu. Pugu atuh dua jurus nebut patkeun pisan kana iga. Tumerapna ka si Randu ngagoak langsung ngajengkang ka tukang. Samalah tina bibir si Randu enu kaluar getih beureum semu kentel. Kedebut si Randu ragrag nangkarak pengkang. Kajadian saterusna nyaeta teu bisa dihalangan deui. Pihak Ki Jaladri teu bisa ngabendung pihak Ki Jabur. Dina pamustunganana dina seusehanana pihak Ki Jaladri tuluy mundur sedengkeun si Randu sakilat dirawuh ku si Odong luncat ninggalkeun musuhna. Lantaran eta leuwih penting manehanana kudu bisa nyalametkeun si Randu. Eta teh anak dunungan kudu bisa diselametkeun. Lantaran lamun diantep geus pasti bakal diluluh ku rahayat anu kacida nafsuna ningali kaayaan di eta tempat. Si Abah Jabur harita mere parentah. Udah tuluy montong asina nu bisa lolos tuluy obrot. Geus teu diparentah dua kali pihak Ki Jabur tuluy ngangseg ka tempatna Ki Jaladri. Ari Ki Jaladri sanggeus nyahoyan musuhna leuwih tangguh, kapaksa Ki Jaladri kabur bari manggul awak Nyimas Romlah nu keukeuh nolak dibawa pindah tempat. Kodong, tuturkeun dewe ka alas Ganggarang euy. Pokona di Ganggarang dititueun leuweung gonggorong. Gacang euy, bawa anak dewek. Parentah Ki Jaladri atuh akhirna pihak Ki Jaladri terus mabur ninggalkeun lemur duku. Kusabab dibuburak ku Ki Jabur sapara kanca. Jeung deui manehna nyaho tempat pakaburan anu memang hese di soran ku batu. Kirawan cika sorenakeun pihak Ki Jabur tembong ting jalemprak para mitra punten. Ting jalemprak di imah Ki Jaladri nu geus kosong. Di buruan imah tembong saurang jalma ngajegat si horeng Ki Jabur teu lilapok Ki Jabur kada carita. Para saderek sadaya simkuring ngahaturkeun nuhun. Tina sanes karajasa para saderek nu sakitu tohpati jiwaraga ngabela ieu lemur tina cangkreman tangan-tangan Ki Jaladri nu ngaraja dewek. Atuh sakalian simkuring rek mukakeun hiji lalangse anu tepi ka mangsa kiwari tetep jadi hahalang pikeun katengtreman urang saurang jalma. Sakabehna tangtu heran saha anu jadi disebutkeun lalangse. Ayeuna ku simkuring rek dipedar malah eces tur jentre. Kalayan sakabehna nyaho saha nu boga lalangse ieu ngan saacana leuwih teu heula kuring bakal nyaritakeun kajadian nu geus lawas tilawas kaliwat. Ceuk Ki Jamhur harita bari barabat nyaritakeun perkara Ki Arnasan jeung lanceukna dina pamustunganana ngaremet ka Ki Jaladri jeung ka Ki Dempak. Saterusna ka si Gomrang tamaca carita pok dipungkas ku kedalisan. Para wargi kaum dang sakumaha nu kauninga Ki Jabur harita barabat nyaritakeun perkara Ki Arnasan jeung lanceukna anu hafal mustunganana ngaremet ka Ki Jaladri jeung ka Ki Dempak. Saterusna ka si Gomrang tamaca carita pok dipungkas ku kedalisan kieu. Dah kitu kajadian nu sabenerna. Jadi antara Ki Jaladri jeung Ki Arnasan memang masih kene dulur. Ngan ku sabab Ki Jaladri ulat jalma jahat kabukina ukur main jeung ngadu. Nepi kaledis raja kayana sedengkeun kolotna Ki Dempak. Nah polotna Ki Dempak jalma pura bibilintik nyaeta Ki Arnasan mah. Jelema anu memang daek bibilintik atuh sautak saeutik dikumpulkeun teu cara lanceukna nyaeta bapana Ki Jaladri jelema nu jamburawul. Jadi jelas yen si Gomrang alias Jangkarta teh alias anak Ki Dempak samalaya leuwihna kebon nu dijadikeun tempat morota mutlak boga Jangkarta diaku sotenan ku Ki Jaladri dumeh direbut hakna. Saterusna upama saderek teu percaya yu ayeuna kene urang tepungan Ki Arnasan jeung Maiso. Harita Ki Jabur nutup caritaan atuh meh teu percaya. Sakabeh pada melong ka si Gomrang. Ari si Gomrang da puguh memang canyahoeun poknanya. Ieu Bah Jabur, uing mah teu ngarti bah. Ceuk saha uing anak Ki Dempak?
nu binasa ku Ki Jaladri apaan cek Aki Arnasan we mah incupan ilmu cenah Gombrang tangtu Aki Arnasan bakal tetap nyemutan kaayaan nu sabenerna. Naon sabab musababna sok sieun hidup malik teu suka ka pihak Ki Jaladri. Kahiji jiwa hidup masih keneh atah keneh bolon keneh. Kadua pihak Ki Jaladri lain ukur saurang tur manehna geus legok tapak genteng kadek. Waresebeh dina dunya silat. Samalah terus terang ulage. Beh dia wani ngabarontak ka pihak Ki Jaladri teh. Satutas kaula ngasakeun jurus paku bumi nu geus diwariskeun ka hidup. Taina geus tong loba teuing tatanya anggur si urang datangan ka imah Aki Arnasan eta teh Aki hidup pituin. Naha kaula ngabohong atawa bener gedayu urang di ditu ngobrolna. Atuh Ki Jabur nyokot putusan rek nepungan Ki Arnasan. Arieu imah rek dikumahakeun bah. Keur samentara kuncian heula ke di mana geus sagala beres urang pasrahkeun ka nu hakna nyaita Jangkarta alias si Gombrang. Geus kitu mah sakabeh pada ngajugjug ka imah Aki Arnasan rek mermanakeun kaayaan nu sabenerna nu nepi ka mangsa kiwari masih jadi ngahalangan eta kaayaan. Teu kacaturkeun di jalana Ki Jabur sapara kanca geus anyog ka imah Ki Arnasan. Kaayaan estuning ti iseun pisan ukur kadenge papaes beuting nu disarada. Sampurasunun cek Ki Jabur ampes asada solah Ki Jabur tadi. Cenah cek nu ti jero nyata Ki Arnasan nemalan harita teh kulantaran kadatangan ku Ki Jabur. Leres pisan bah sun. Sim kuring kumawantun ngaganggu ka salira abah. Itu ngaganggu Jabur. Jeung saha euy? Aduh, jeung saha? Duh, nisaheng kitu kuning ge teh jiga loba jalma. Tempas Aki Arnasan bari kulutrak muka tulak panto. Berai panto muka breh di luar imah loba jalma tinglali. Uluh. Geuning loba semah ieu teh. Siap ka jero ieu. Geuning eta aya si Sujang. Cek Ki Arnasan ngareret ka si Gombrang. Nu beda ti sasari budi jeung roman si Gombrang ngadadak alum. Atuh sanggeus dititah arabus ku pribumi. Sakabeh terus sacut-cat ka jero imah. Marane manehna euy. Sadiakeun cai euy eta wanaheur cai euy nu loba, ieu loba semah geuning. Mun aya mata kudu bisampo tah. Kudu bisampo sing loba lah. Keun ya urang di dieu lah ngadaropi. Keun bae aya pan gula kabung saeutik. Tah, sok aja. Sok dinya. Cek Ki Arnasan ka Maiso. Amuing eta geuning manis seueur tamu. Aduh. Mangka peuyeum cau aratah keneh. Sawios nini teu kedah ngarepotkeun lah. Sawios teu kedah ngarepotkeun. Tema Ki Jabur hormat naker ka Maiso. Ke heula atuh nini rek naheur cai jeung rek ngulum samponya. Heuh, ieu caina ge tarariis kana tungguan sakedeung da moalilanya. Cek Maiso saterusna nyampoyong ka dapur. Maksud rek ngahaneutkeun cai. Jadi kebiasaan para mitra sifat-sifat di kampung someah pisan kasema kitu. Saksana saya nu saeutik oge dihanceng-hancengkeun dihancakeun keur semah ieu teh. Diancokeun pikeun semah. Kitu nu mawi para mitra sadareh-dehna di pakampungan teh tos kagambar. Ieu sifatna urang kampung sae para wargi sadareh-deh ka semah benten sareng di kota. Di kota mah tos benten atuh sifatna umaing we kitu. Umaing cenah egois cek istilah kota. Egois umaing gitu para wargi lah di kota mah kitu. Benten sareng di kampung, moda ieu di kampung. Saksana cenah boga sampeungan saeutik deui di kulubet cenah kawe diseupan keur nyuguhan sema. Kitu nu mawi di pakampungan ieu para wargi pada ini iso hari. Saterusna sakabeh dari yuksila rek ngabandungan guaran carita nu rek ditepikeun ku Ki Arnasan. Sanggeus terus dipaksa ku Ki Jabur malah Ki Arnasan balaka anu sabenerna. Kulantaran dipaksa ku Ki Jabur sapara kanca nya daek teu daek akhirna Ki Arnasan ngagambarkeun kajadian anu sabenerna. Ki Arnasan balaka nu ulina kieu. Jabur oge barudak urang lemur duku. Meureun geus cepi kana wancina yen kajahatan kudu kabongkar.
Memang bener pisan si Gombrang atawa Jangkarta teh incu kaula pribadi incu teges ti Ki Dempak nu kawin jeung Nyi Mas Romlah. Naon sababna pangna kula nyimutan kanyataan kahiji kula memang sieun ku ancaman Ki Jaladri. Atu kadua nilik si Sujang masih keneh bolon. Ngantang tu sakabeh kapanasaran naon sababna pangna kajadian kieu. Ieu teh lantaran kolot Ki Jaladri beuki main tukang adu tepikan nya pokona mah teu pisan nyaah kana rejeki. Sedeng Ki Jaladri sarua lantaran dibawa ku kolotna aya paribasa teng manuk teng anak meraku kuncungan. Uyah tara TS kaluhur. Saterusna lain kula teu nyegah peta jeung lampah Ki Jaladri. Nganyaeta atuh sasat jalma hengker kaula mah tur kayaan geus kolot. Da menurutkeun hate mah ngajerit hayang barontak nyalametkeun budak lalaki anu ngan hiji-hijina. Nganyaeta teu bisa batan bisa kalah ngancam pati ka aki. Kajadian leuwih nyeri eta ku dibinasana Ki Dempak jeung direbut pamajikanana Ki Dempak. Dipaksa kudu daek dikawin ku si Jaladri. Jadi jelas si Gombrang lain incu timu tapi incu teges. Ngan jalana memang panimu ari sabab mun teu dipikeun heula nasib si Gombrang moal kapuluh. Sabab waktu eta Ki Jaladri terus ngeprakeun anak buahna neangan orok nu dipikeun. Kahidap Sujang omah tong getah sarupateun hampura akinya jeung nini. Nu geus nyimutan laku nu sabenerna ieu teh lain kahayang tapi dumasar pikeun kasalamatan hidup. Ari ayeuna mah dicaritakeun kahidap kulantaran hidup geus sawawa niti maci nu mustari ningsak mangsa nu sampurna aki nyaritakeun kahidap. Da kitu nu mata oge hampura aki kahidap ku hidupnya. Aki sok sanajan kolot menta dihampura kahidap. Cek aki arnasan dina ngaguar lampah ka tukang dibarengan ku beus cimata sagala rupa. Sedih uing Ki. Si horeng kahirupan uing dengan upur loba kapeuri. Bapa anu ngabinasa indung lapur aya di pihak musuh kacida. Wa nu kabina-bina teuing mun kitu mah meureun Ki Jaladri teh wa uing. Cek si Gombrang terus ngaruh. Gombrang. Ye abah ngingetan ka hidap ucu. Sanajan hidap dilahirkeun pinuh ku kaprihatinan. Pongkona ulah ngaluarkeun cimata. Ye ulah babari ngaluarkeun cimata pantrang saurang jawara kaluar cimata. Perjuangan hidup masih kene panjang. Kan abah ge baris ngabantu ka hidup. Ulah pokona mah leutik hate urang kudu ningali ka hareup teh dina ambahan anu kacida jembarna. Ceki Jabur ngagedean hate Ki Gombrang. Era uing mah bah kahadean aduh pokona mah kahadean abah bisa kitu totomplokanana ka uing. Ari uing can bisa bura bere na kudu mere naon at uing teh. Bah cek si Gombrang geus sajadi niat geus adat kabiasaan anak kitu. Sok ngucapkeun carita kitu ya Gombrang. Kula ngabela hidup teh teu karana manang buruh. Estuning ridho ikhlas lillahi ta'ala karena bebeneran. Tong salempang salila kula hirup bakal terus ngabasmi laku nu teu payus. Ki Jabur ngaregregan hate si Gombrang jeung hate warga lembur duku. Watas nase.